There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahlanika wa nadaba ilaih wa harama sifah wa wa'ada alaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sahbihil karim. Amma ba'd. Syukurin puji hari urang sadakeun hajatan Maha Agung Allah Azza wa Jalla tur agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut ka keluargina, ka para sahabatna, para tabiatna termasuk urang sadayana selaku umatna, mudah-mudahan urang sadayana
ini sepaati matena dijaga yang kiamah. Amin. Waktu malah balaka kumalakukan silaturahmi antara kedua belah pihak sempurna di kesana para murang kali. Alhamdulillah ya tantos napanginten buktos dina wakilina urang sadayana asbabia perencanaan kedua belah pihak keluarga besar panginten antawis Bapak Royan Iwa Bapak Ruyat dina wakil ayeuna jundukan waktu bahkan mangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Kampung salajengna panginten etangan Bang Dede dina ngalampungan ieu acara, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun magfirah wa barokah ka urang sadayana asbabiyah ieu pamaksadan kedua belah pihak alfungkah kersana Bapak Oyon Iwah Bapak Ruhyat dina ngalampungan ngadahupkeunana nu janten murang kalih mangga urang bika salajengna upamaosan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah baris kadugian ku kersana neng salih. Maka waktu sekali tempat ngatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan min litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم واجد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأحيار. قد
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gesan ngabejaan dina raraga ngabejer biaskeun pamaksadanana hal ieu tangtos masih kuring sumangga ngahaturan ka sepuh anu parantos disepuhkeun ti rombongan Bang Jajab paminten panganten bakal panganten pangget kitu nawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa ya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man wulida lahu waladun falyuhassin ismahu wa adabahu fa in balagha falam yujawwiju abuhu fa asabahu ismun fal ismu alaihi. Al hadis. Bil khusus kulawargi besar calon panganten istri di dieu oge para kasepuhan para sesepuh sakumaha anu name kauningaku kasepuhan anu janten pengatur waktu penata acara oge kawakilan kapancen tugas ku sepuhna oge beserta rombongan di calon panganten pamaget sasih Februari kaping 8. Alhamdulillah dina dinten Rebo ieu enjing-enjing ieu mangrupikeun hiji waktos anu ditangtoskeun ku Allah Ta'ala. Insyaallah mudah-mudahan kangge ngadahutna ieu dua insan mudah-mudahan diiring ku paniatan anu mulia naon sagala rupaning anu dicita-citakeun ku urang sadaya ciri sanagri cara sadesa jawadah tutung biritna mun seug akang ece sadayana aya bahasa tambihan istilah pinah cai pinah tampian beda koki beda masakan biasana mah beda ayeuna tempat sok beda adat istiadat hiji nyangakeun ieu barang-barang nu hirup silaturahmi teh kadua nyangakeun barang anu paeh nu ditanggeuh teh katilu nyangakeun barang nu kapeung-kapeung hirup kapeung-kapeung paeh eta nya nu paling diantep nanti mah tah kitu benten sepuh wargi sadayana hapunten mosageun ageng cobor sapanon carang sapakan panada pangapunten salira sadayana anu dianti ku disimapi oge diantawisna seueur keneh pasejaan pamaksadan anu teu tiasa kategakeun ku abdi atas nami kula wargi besar rombongan calon panganten pamaget mung diantawisna eta pointen insyaallah pointen tiasa kategakeun ku pribadina rupina sakadar ala kadari panyambung lidah sakitu anu tiasa kapihatur margi kulanda ari panjang lebar teh kirang sae mang diditnya panjang ting beureun karunya kainu berudak lebar ting karunya sabab berudak kita ini aya istilah apa inan aya istilah naik kareta dek ngala awi ngomong menang-menang beureun dipanyalu cek urang gitu da kuring mah lain hayang panjang carita jeung ngomong dan nu diangtos masih jauh tak kitu ulanya hapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wa lakum minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kira bagiakeun wae salina ka kasepuhan anu parantos di macenan tugas dina tahun abdina anu macenan semangat diajenan waktu saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fankihu ma taballakum minan nisa'i masna wa sulsa wa ruba' al-ayat. Dua calon mempelai terus dimulai dihormat kalian dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Sahibul Maqasid, Bapak Yoyon Haryono, ke Ibu Ratna Sumarni, terus dimulai dihormat. Hadirin Bapak Ibu rombongan jajab calon panganten pamuget Cipali Bojong Soreang Bandung, Dirajak Seni Pemaksadan Tuku Simkuring dihormat. Bapak petugas P3N Desa Paparah, PPN Kantor Urusan Agama Kecamatan Bajalu, alhamdulillah ratos ada di seluruh Saraya. Keluarga luput itu mencebah sudah nama musura pakai tayir nama keluarga besar Bapak Yoyon Haryono Simkuring teh turunan pak sepuhna gitu. Atau kago pribados panampian be anu ka sagakeun ti sepuhna akan disepuh salumpangan banget dina bajangan pribados giringan. Alhamdulillah saya langkung ti payun ngahaturkeun as-sillatu wasilatu rahmah wilujeng patepung lawung pa amprok jonghok patepang wajah di daradaga as-silaturahmi asila nepungkeun rahmat kanya ti Allah Subhanahu wa ta'ala perantawisan tuang putra bade ngadah jodoh kapun anak tuang putra Syekh Ruhyat bin Bapak Saifuddin terus sakumaha kauringan pribados urang tampi ku ngalaksanakeun as-silatu doa sabada akad kita tuang putra sareng pun anak menjantankeun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Sakitu kapiatur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Mangga ditampi, Bu. Ini ngangkat dia. Lihat sini. 1 2 3 tahan. 1 2 3. Sementawis ditampi heula Ibu. Disimpan heula mana wi di kursi. Ditampi atuh naon. Biasa musofaha. Masa aja musofaha. Dirangkul Ibu. Biasa aja atuh naon Ibu. 1 2 3. Itu Kak. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Ya ibadallah, usikum wa iyyakum bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiban. Ya sareng neng Fitriani Puji Lestari kali Bapak Wali anu muslim dihormat kersana dua keluarga besar calon panganten di Palihan Kota Waringin Bandung kali Karangluhur Papara Panjalu Ciamis sadadirin kadang wangi anu sami rawuh
abdi tikahkeun ka Arwiyah kalayan dinas kawinan emas 15 gram. Mangga tenang ku bapak ditikahkeun alam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Alam ahad ilaikum ya bani Adam an la ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Allahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ujangri Bapak nikah berhidak kaputri teges Bapak dan Fitriani Puji Lestari kalayan di mas kawinan emas 15 gram dibayar kong. Tarima abdi nikah Fitriani Puji Lestari binti Bapak Yon kalayan ngangge mas kawin ku emas 15 gram dibayar kontan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ala kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'ina amin ya Allah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bari afat wa taqdina nabiyya jami'al hajat wa tahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati bil hayati wa ba'da mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan bi jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi kama 'allamta baina adama wa hawa alaihi wassalam wa kama 'allamta baina Ibrahim wa sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah kubra alaihi wassalatu wassalam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Neng Fitri Bujawaan nyanggakeun ieu mas kawin sakumaha anu disebutkeun beda.
kedua tangan nih. Allahumma inni as'aluka khairaha wa karama jabaltaha alaihi wa na'udzubika min syarri ma alaihi. 1, 2, 3. Saling lihat. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anu ngajawab salam disarengan kumanah anu ikhlas hiji sing tereh lunas hutangna. Tarik aminna teh beda, sedangkan isu poe minggu rek ditagih. Padahal mah janji nage berat ayah sumpah nasabah segala. Sumpah nasabah kami berjanji jika tidak bisa membayar angsuran Bang Enok, maka kami akan jual sawah saha tetangga gitu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Jianu geus maranti urang sanggakeun kaltat Allah Rabbul Izzati anu parantos ngadamel siang sinareng wengi. Utamina Allah parantos ngadamel para bidadari anu geulisna kawanti-wanti anu nuju caralik ayeuna di payunan sim abdi. Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi sallu alaihi. Ya Allah
Kusim abdi dipihormat kasepuhan ti Bandung ti Bojong malih abdi terada izin ieu teh sasangem di payunan pangersa urang doakeun alimil ulama wabil khusus pun guru urang anu ti Bojong mudah-mudahan dipasihan kesehatan selalu diberkahkeun rizkina diberkahkeun yuswana oge teu hilap ka alimil ulama anu aya di tempat ieu karang luhur khususna pun raka anu selalu ngatur kana acara oge pun wadana anu sami-sami tadi parantos nampi sadayanakum para asal naon ari nikah teh ku santri mah sok dibaca rek dina Fathul Mu'inna rek dina Fathul Qaribna aya lugohna aya istilahna cek syarana kadar-kadar cus-cus ngaran mahial cus-cus al cus-cus idkhalu syai' fis syai' naon idkhalu syai' fi syai' teh ngasupkeun hiji perkara kana perkara anu nah eta teh naon ku teh cengeran teh cus-cus wa mahiyal cus-cus idkhalu syai'in fi ngasup jadikeun kana meunang nawati bilabdi nakaha bilabdi nikahin wa tazwijin bisaro itil mahsusoti bisaro naon cenah tong tarik teuing panganten karunya bisaro naon? Wah tarik teh geus apal nu kitu geus apal. Boga kabogoh henteu. Jomlo keneh henteu. Tah ayeuna mah tingali we tinggal kumerotna we lah jomlo mah. Apa daya tangan tak sampainya lain pelet nu teu mampu beungeut nu pas-pasan kitu teh. Tah eta nikah. Ari nikah teh nikmat bu karaosna. Nikmatuhu salasatun faltu tabar naon cenah nikna dianggo nikmatuhu salasatun faltu tabar naon cenah lamsun waku blatun wa idkholu dakar nikmat nikah ayatilu sadayana nyabak nyium ngasupkeun nu benteluna cenah kitu nikmat eta teh nikmat ku ayana naon nepikeun ka bisa nyabak dimulai dari sentuhan engke ka istri tinu janten carogena sentuh heula kemudian diusap munanana kemudian supaya pamajikan soleh ku abdi rek nu baru rek nu bari rek dibere ajianana supaya pamajikan nurut ka salaki siap dipasihan siap urang ijazahnya siap aya di dia pamajikan nu galak ka salaki aya nu bolotot ka salaki aya mana ayeuna mana Pak Bapak hoyong solehah istri hoyong dina kitab Qurratul Uyun kitab favorit santri dicarioskeun lamun istri hoyong solehah dina malam pertama usap punukna baca ya rokib 7 kali ceng siap tah engke beres di dieu langsung asup ka kamar tong bebaja ka mama keneh si bapak mah keneh sok geuwat usap munanana doana geus aya sok baca dina punukna ya rokib sabaraha kali 7 kali siap anu bari siap kade bisik ieu
kalah diusap cenah tadi teh diberi ajian cenah cenah ku ustad kalah ngucapkeun Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum. Bahaya pamajikan bakal malik wa bedog. Ya Raqib, ya Raqib, ya Raqib. Naon faidah tina nikah? Hiji aghadzulil basar. Kudu meremkeun kana naon? Kana pandangan ceng nu kamari asalna jang ruhiat ningali awewe naik kana motor celanana luhureun ping-ping bodas katingalina cek ceng ruhiat terpesona. Aku terpesona memandang pahamu yang mulus. Kade ayeuna mah tong memandang anu lain pandangan. Cukup ningali Neng Puji tetap pinuh ku kanyaah insya Allah jaga bakal dicadangkeun surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Dua, faidah tina nikah naon? Faidah tina nikah teh ahsanu lil farji. Pikeun ngaraksa farji meureun baheula mah keur di pasantren teu kaop datang syahwat teh neangan rapia talian kana ping-ping cager teh. Ayeuna mah teu kudu kitu ceng 24 jam Neng Puji siap nyampakeun tinggal ngabukakeun kantun enceng kersana. Neng Puji upami disuhunkeun ku bade masihkeun ayeuna mah bade maka ceng dikenging ageng harpan abdi ngiring bingah wabil khusus palinten ngawakilan pun mamang Mang Yoyon selaku pun ramakna Neng Puji ngiring bingah sok mudah-mudahan enceng sing janten kulawargi anu kuat ku kanyaah kuat ku kadedeh dugikeun ka akhir hayatna. Ibu ahli pangaosan rahimakumullah abdi terang dirasakeun ku ibu-ibu geus hayang ngalek kana parasmanan nu mawi pangaosan mah kanggo sawer mung dialat sakap sakitu bae da ampok mah geus dibikeun ti heula kardus mah geus dibahankeun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, hitungan ketiga. Satu. Lihat sana, lihat sana. Satu, dua, tiga. Mudah-mudahan pamawurna ieu panganten ieu sing janten berehan adi khusus ka keluarga.
Salam